السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومولاه أما بعد حاضرين أنو نري بك حرمات إن شاء الله، والله Oge oh, tehilap ka bapak-bapa, ibu-ibu, anu sami-sami, kuabdi dipika hormat, anu insya Allah kau Allah dimuliyaken. Puji miwa syukur, urang sangken ka Allah Subhanahu Wa ta'ala, anu alhamdulillah kalayan takdirti mantena, urang sadak tiasa riung mung pulung, patepung lawung, patepang wajah,dinana tempat anu ibaroka. An mudah-mudahan iirenganante singa jenten kun hijji wasila gegenngken safatul utma dina poi kiamah amin ya Allah ya robbal alamin oge rahmat mi wasallam mugia salaalamina dicurah tur dimpah kaaka rasul wastana kangjeng nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam tehilap ka para keluargaa sahabat na tabi na oge mudah-mudahan eta rahmat dugi ka urang sada amin ya Allah ya robbal. amin Hadirin anu dipika hormat urang judulania caritaan teh sabab meh ayaah bekaldina nalika balika imah bisi pohokmunitanya tadi ngaji naon minimal ingat judul na gitu Meh telapur teing Ta urang judulan wai carita an teh ku judul husnulhotimah urang Mineng ngadenge kata-kata etak, pilih B sering disebut gehendina nalika aya annu maut Ari Husnulhotimah tenaon eta tehtina bahasa Arab anu piharrtiunana akhir anu alus atau akhir hirup anu bagus sok loba anu ngadoa sing Husnulhotimah Sebab naon sauur fidha rasul wa inna mal amalu Bilhotim. saya Sununa setiap amalan tergantung akhirnya Hai saya buka alusan bakar ruksak puhiji ke gorengan contoh Di nalika seumur hirup orang getol ibadah salatara tinggalalun ibadah sok di lakonan shodaqoh jakat jeng saja bana tapi pasti akhir orang ngalaku ke dosa gede seperti Jnah Dora Kakak kolot atau murtad tekaburu katawatan Jol maut eh makacilaka Nukitu teh maka cilaka, Kali Attawa anu salilah hirup na sok ngalaku gendosa, jinah, mabok, jeng sajaban, tapidinanallika ahirna maneh na tobat maka insya Allah bakal salamet. Matak ngadoa husnulhotimah teh kernu hirup. Mehengkek dinanalika mawateh husnulhotimah, attawa ahir nu alus. seperti kuma atuh cirina akhir nu aus teh di nalika sakaratul maut manehanana gucapkan kalimah lailaha illllallah Hai sok loba anu ditalkinan geni dibantu supaya gucapkan kalimah eta sabab seur piau rasul mengkana airoo kalami hilailahaha illallah daholaljennah sing anu ucapan terakhir nanya kalimah la ilaha illallah maka manehanana bakal asup surga Tuh di anu sakaratul maut ucapan terakhirna kalimah la ilaha illallah maka bakal asub surga. Tah maksud husnul hatimah teh nu kitu akhir nu alus teh nu kitu ngan kade ulah nyapiraken abong nu penting akhir nu alus terus di ayeuna loba ngelakukan dosa teh ke tobat mahnu penting mah sama Meh maut tobat atau wakil kewe tobat mah gekolot har lain gitu kumalamun ayuna isuk pageto urang maut teka buru ditobatan lebihwih cilaka nuki tu mah umurmah uh nu apal lain anung gekolat wae anu, anu mauwatih he lateih budakgungngergil loba anu mauwaih pilih bahkan orang arerek lahir geloba de ta mah takdir Allah kehendak Allah orang tepal namun bisa mahtobatan ti Auna mumpung masih dipasihan waktu hirupuku Allah sana jan tepiran mengucapkan Lailahai illallah bakal salat dinallika Sakaratul maut heseng kemadakku maha kebiasaan hirupna yang hirup nacan pernah dikir cappan teh kancing copplok wee kancing copplok tadi nanalika urang menangka ruas diongng atautawa na jong batu karena uka warna eta tapi lamun dibiasakan mah kalimah thoibah astagfirullah Lailahai illallah maka nuuka luarna geeta dasar rua mawa teh menangka ruas ke ruas pang gede-gedena yang shell Maakhayu tiaina orang tobatan, saga rupa, dosa urang biasa kedzikir, ngadoa supaya urang ke Husnulhotimah, mudah mudah-mudahan orang sadaya di ahirna Husnul Khotimah amin, dosa orangrang dihammpua sarta ayeuna dipasihan kakiatan kang ibadah ke Allah amin ya Allah ya robbal alamin. Anirin anu dipka hormat Muaseur anu di carrios kirang langkung na ulah kirang-kirang hapunten disim going di aap cekap wassalamualaikum warahmatullahi wabarakat